Nu Gusti seserahan urang ka Gusti nyerahkeun sadaya-daya. Ieu irung bisa pake hirup udara, udara na ge nu Gusti. Anu ku urang dihisep ka jero kaluar, ka jero kaluar, ka jero oksigen alam ti Gusti. Sing hade eta teh ketika ku urang dihirup aya di dinya teh nur ilahi jadi makrifat. Ketika kurang dihirup heh kadinya aya tetapi panyakiteun jadi darah tinggi. Hirup kurang heh jadi virus dan lain sebagainya. Itu ya urang manang Gusti. Jehe horegana lamun geus cak Gusti kitu kitu bae geus teu bisa. Ngan memeh datang ka hakikat eta urang dikudukeun bersyariat, tetep kudu bersyariat. Aing mah deuk diuk bae dahar teu dahar ge kumaha Gusti geus datang encan sia ka dinya. Geus datang encan lamun kayakinan sia geus datang ka dinya bakal bener, tapi lamun sakadar ngadenge surah encan kayakinan mah bisa paeh kalaparan sia. Ulah tetep bae sapoe. Sapoe geus nu mere dahar mah nginum ji aing jadi kos kieu ye. Geus jadi kunang-kunang poa paeh aing geus kurang kayakinan sebab naon? Sia kayakinan ka Allah na melalui naon? Coba heula. Mentak tama kudu ditungtun ku guru thoriqoh untuk mencapai hakikat. Lantaran make contoh-contoh kapan? Ji kayakinan teh aya ilmu yakin, aya ainul yakin, aya hakul yakin. Lamun urang geus datang ka hakul yakin dicontohan ku cakcak. Teu kudu hese, sa Imam Syai'atullah mah dina hikam. Nya mah nyonton make cakcak urusan rizki teh. Kumaha cakcak? Cakcak cicing bae, hiber henteu ka mamana henteu. Nu datang dahareunana ka nyana. Atuh nanaonan tareungit datang ka nyana. Coba yuk. Je, jeung panyakit eta reungit. Nyanana cicing bae cak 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 kunaon tuh reungit ka dinya. Caplok. Pan eta dahareun nu datang ngaranna. Dahareun tah mun urang geus boga kayakinan model cakcak meunang cicing bae urang. Geus lamun aya kiai cicing bae kiai cakcak. Manuk onam cek sehato ilah, manuk onam nyana aya hiberan ti sayangna. Rendah keneh. Sanajan nyana teh berangkat khimason, tagdu khimason, taruh bitonan. Nyana inditi sayangna keleh beuteung, sore datang. Ye, gendut beuteungna. Teu pernah kadenge manuk boga pabrik. Teu pernah kadenge manuk boga perusahaan, sugan supermarket, Indomaret dan lain sebagainya henteu. Tapi nyana indit ti imahna der hiber. Sore anakna kaparaban, nyanana gendut, ngan eta make usaha keneh nu leuwih hebat cakcak. Nyana mah asal keluar bae tah di baratok meh huluna cak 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 cak. Kadang-kadang kupu-kupu nu gede ge kadahar bae bloon jang teu. Kupu-kupu deuk naon tuh kadinya. Ieu nang saha eta ngatur? Nang Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadihi. Barendut eta cakcak pohara jasa lempang henteu daun henteu. Dahareun nu daratangna. Atuh berarti urang mah ieu bloon eleh ku manuk eleh ku cakcak. Make jeung gelut sagala urang mah neangan sesuap nasi. Make jeung teu salat sagala neangan sesuap nasi eleh ku cakcak. Eta cakcak cak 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 kadengena doang kurang padahal mah Allah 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 Allah. Ji kadengena ku urang cek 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 cek. Lamun urang dibere kaberenehan sieun ka cakcak sebab nyana teh muji Allah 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 Allah. Urang lamun keur hees kieu aya cakcak haju urang dibere kaberenehan Allah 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 sial nyinggung aing sia. Eh sia Allah Allahan aing kerek bloon sia. Bisa dipaehan ku urang cakcak. Ta eta geus kitu teh eleh ku cakcak urang. Waduh, si Athaillah mah geus pohar jasa. Hese. Urang nyaritakeun ilmu hakikat lamun eueuh Syekh Athaillah hese. Tah, dibere contoh ku Syekh Athaillah teh datang henteu sia kayakinan sia kadinya. Datang ka manuk make ikhtiar keneh. Ngan sakikitulah datang ka cakcak geus eueuh ikhtiar-ikhtiar sama sekali. Urang datang ka mana? Kudu aya nu nungtun mimiti ngaji heula supaya ilmu aya ilmu. Geus aya ilmu ngaranna ilmu yakin. Ye bener ye, naik dilaksanakeun supaya datang ka ainul yakin. Sageus datang ka ainul yakin dibere deui hak. Jadi hakul yakin. Geus datang ka hakikat dirinya mah. Nikmat hirup geus datang ka dinya. Lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadih. Gusti Allah maha nu maha ngalindih, nu maha gagah saruhureun manusa, saruhureun hamba. Di antara keistimewaan jeung kagagahan Gusti Allah teh wa yursilu alaikum hafadhah. Gusti Allah ngutus keur urang kabehan ka malaikat hafadhah. Malaikat hafadhah teh malaikat tuntusi amalakum, malaikat anu tukang ngitungan jeung nuliskeun kana amal-amal urang. Likuli insanin malakani tiap manusia aya dua malaikat, malakun an yamini hiji malaikat dikatuhun wa malakun an shimalihi kadua malaikat dikencaeun. Sing yakin sing hade aya dua malaikat posisina cek sakaol mah di dieu malaikat teh cek sakaol mah di dieu di biwir katuhu urang ditungtung biwir kenca urang. Cek sakaol mah nyana teh dipundakeun urang eta mangan sakadar caritaan-caritaan beuki ka jero nu jelas aya dua malaikat yakinkeun dek di mana bae posisina hiji katuhu nu hiji dikenca. Nu belah katuhu teh ieu nyana tukang nyatetan anu bararagus faida amila hasanatan katabaha sahibul yamin. Di mana urang berlaku baik ditulis ku malaikat nu aya di katuhueun, urang salat, urang puasa, urang zakat, urang ngaji, urang sedekah, anu kanyahoan amal-amal urang, amal urang mah kanyahoan kabeh ke ku malaikat, moal aya anu kaliwat kecuali nu aya di kolbu urang, malaikat ge teu nyahoeun. Pokona mah cak di dieuna ge pancak di dieuna tah malaikatun tusi amalakum pagawean, berarti pagawean zahir. Dicatat kabeh jang diangsongkeun engke ka Gusti Allah do bakal ditimbang teh ya catatan amal urang, engke bakal timbang catatan amal urangna ngejedog di dinya. Di mana-mana beramal goreng wa idza amila sayiatan qala sahibul yamin li sahibis shimal. Di mana-mana urang sebagai manusia ngalaksanakeun kagorengan cek malaikat nu katuhu bebeja ka malaikat anu kenca isbir ulah waka dicatet heulana ulah waka cek malaikat nu kenca pan nyana ieu geus maksiat ke heula la'allahu yatubu minha sugan bae nyana tobat geus ulah waka dicatet karunya engke di akhiratna. Masya Allah, oh pohara jasa. Ketika beramal bagus langsung catet, tapi ketika beramal goreng malaikat nu katuhu nganasehatan isbir isbir ulah ka jatuh ulah ka cak nu kenca geus beramal goreng nyana heula lalahu yatubu boting tobat ke abeh ulah aya catetanana. Oh geus tunggu aya Ki Haji ngebonceng si Mbak cak anu katuhu ulah ka catet ulah ka sabar sabar heula sabar sabar. Oh tobat beres balik Ki Haji seserian mantap jasa. Terus sabar apa ya sampai sapeting sampai sapeting nyana teh masih seserian kan we kakarak cak nu kencak kumaha ya catet catet atuh geus situ mah catet. Tapi lamun berang nyana ngabonceng si Mbak ngabonceng Lampung putih gede adat penting nata sisa Gusti duh aduh duh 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 renganan eta lain mah rom Gusti haram nyana nyekelan kacang keng abdi aju ku abdi direm susuna karasa katonggong aduh eta jahe nya gede cenceknya na susuna sotobat Gusti ka Gusti moal deui deui tuh teh dicatet kumaha teh cenah cak nu kenca teh geus tobat geus tobat mulai catet. Lamun datang ka isuk deui nyana teh datang ka perlakuan nyana datang ka ngalakukeun can tobat ya catat catat. Masya Allah mendak sing ade dua malaikat nah ieulah wa yursilu alaikum hafazah dua malaikat. Jadi akhirat buku urang aya dua, hiji nu belah katuh, nu hiji belah kanca. Dihijikeun dibuka satu persatu. Tet salembar demi lembar, salembar demi lembar, salembar demi lembar, tenden di mizan timbangan. Nu kenca tek tenden di mizan. Engke mizan nu katuh nu ieu, mizan nu kenca nu ieu, beratan buku nu mana? Urang naya di tengah-tengah di dieu. Sedangkan timbanganana segede dunia. Nu deuk ditembangna segede Haji Asep leutik. Leutik jasa. Cek urang atuh tah teu kudu gede-gede. Naon eta? Deuk nembongkeun kadahsyatan Gusti Allah. Buku ditimbang, amal teh teh katuhu jeung kenca. Cek urang dihadapkeun ka dieu. Urang geus beureum bae aduh ka mana ieu, ka mana ieu, ka mana. Aduh, puyang urang. Makanya ditonton ku manusia kabeh. Haji Asep, ayo. Timbang tek. Ah, cek haji aing kumaha ieu lalakon. Koteng kotreng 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 kotreng. Masih kena oyak-oyagan tah. Jelema ge nu kudu nu kicup-kicup. Ngenca. Ngenca, ngenca. Aduh. Cek malaikat ji. Ngenca ieu. Ayo amal naon emang teh coba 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 amal naon teh nu pang dahsyat-dahsyatna. Waduh, ieu ngaboncengan si Mbak. SMS-an teu katobatan. Eta bahaya sih ada dan lain-lain. Duh, ini masyaallah Inggris jasa. Wa yursilu alaikum hafadhah. Hatta idza jaa ahadakumul maut, di mana sehingga datang hatta goyah lalakon hirup urang tadi dititipan dua malaikat datang ka paeh. Salila hirup urang terus bae diaping ku dua malaikat nu mantak minimal urang teh isin ka malaikat. Ketika urang asup ka WC, malaikat teh cicing di lawang WC, ta eta teh neuleukeun urang nyana teh. Nu mantak dina ahli tasawuf masuk ka WC ge make samping lantaran bener di luar manusia teu ningali tapi ka malaikat mah neuleukeun. Cek malaikat, aduh aduh aduh. Heuh, teh Ki Haji, cek malaikat. Oh. Komo lamun awewe mah dideleukeun. Ih, aya naonan eta. Kon malaikat teu boga nya nama. Lain awewe lain lalaki. Jadi dileukeun gitu. Ih, aya kacangan gitu. Nih urang isin asup ka dinya sih ada mantak diuk ulah kena komo datang make ka make naon karang-ngaranna tilam. Nah, hirup urang dititipan dua malaikat. Ieu malaikat Raqib nu ieu ngaranna malaikat Atid. Ta eta teh datang ka maut hatta idza jaa sehingga di mana datang ahadakum da kasala siji aranjeun gabe al mautu paeh tawafat rusuluna. Nah, maotkeun ka eta ahad ieu nek ka urang rusuluna utusan kaula nu agung cak Gusti Allah. Sa malaikat nu sejen deui ta mah al malaikatul muwakkaluna biqabdil arwah, malaikat-malaikat anu diwakilkeun ku Gusti Allah jang nyebutan roh-roh manusia. Bahasana rusuluna jama tina rasulun rusul. Nu matak al malaikatul muwakkalun, malaikat nu diwakilakeun ku Gusti Allah tita nyabutan. Berarti loba. Loba malaikat eta anu nyabutan ngan pemimpin nama hiji malaikat Israil. Hiji nyana tah ngan anak buah nawah geus teu kaitung layuh sudah moal kaitu. Mantak dijamakeun rusuluna. Geus aya utusan-utusan utusanana pemimpinna hiji malaikat Israil. Hayang nyaho sagede kumaha eta malaikat Israil. Malaikat Israil teh mun hayang nyaho kagedeanana eta teh lir teh beda jeung piring nu dihareupan ku manusia. Dunia teh segede piring, segede eblek. Jadi manehanana neuleukeun sapoena dua kali isuk-isuk jeung sore-sore. Dideleukeun ku malaikat Israil neuleuh ka Lauhil Mahfuz, neuleuh deui ka eblekna atau ka dunya, ka sore-sore neuleuh deui, ka isuk-isuk neuleuh deui. Nu mantak dideleuh lantaran cek Bu Mujahid ju'ilatil ardu limalakil maut misla tosti. Cek Kiai Mujahid ti Kangjeng Nabi dijadikeun bumi pikeun malakal maut ku gedena malakal maut lir teh beda jeung ngaharupan pinggan atau ngaharupan piring ya tanawalu minha hina izin. Manehanna bisa nyomotan langsung lantaran segedena piring atuh deka mana sia deka mana sia dicomot comot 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 atuh piring atuh segede piring geus. Deka mana sabaraha miliar manusia piring di jero piring malakal maut gitu percis sakumaha ngaharepan piring bae. Ya Allah ya Rabbi. Dunya kulluha baina rukbatay malakil maut, dunya sakabehna kaluhur 7 lapis langit kahandap 7 lapis bumi. Ieu teh baina rukbatay malakil maut aya dina dengkul malakal maut leutik. Jumanehanana ieu neuleuh sapoe sapeting teh 2 kali neleukeun anu ragrati mustawan Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha teh hiji bentuk tangkal kayu didinya daunna teh aya ngaranan manusa hiji-hijina. Dideleukeun ku malakal maut asal geus trek geus kuil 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 saya nah Jepri geus kikituan tabeh kitu heula 40 poe eta geus mayit berarti tinggal ragagna doang. Tangkal Sidratil Muntaha nu teu kadeuleu tungtungna ku Kangjeng Nabi saat eta ku gede-gedena tanggal Sidratil Muntaha ku malakal maut teh dideleukeun eta asal geus daunna ling. Nah, di deuleu ka jelemana. Sia. 40 poe geus mayit tah. Sebab geus kitu, tinggal ragag. Asal ragag ngek. Asal ragag ngek. Tah jadi kuil-kuilan heula. Mantak Abdul Qadir waktu keur muriang teh, waktu keur muriang geus daratang kabeh careuri. Cek Tuhan Syekh Abdul Qadir leuleuk ka Sidratil Muntaha dibere dibukakeun hijab ku Gusti Allah, ngaran nyana masih manteng keneh. Encan kitu encan. Encan naon katukeun kitu ngaranna naon tah? Ngaplek, encan ngaplek. Jadi masih ajeg keneh cek Tuhan Syekh Abdul Qadir ulah ceuri kabeh wahai para pamajikan, wahai para anak dulur kabeh lantaran abah nu ieu moal wakapae gering nu ieu mah. Sebab tuh deuleu masih kene can ngaplek kahiji. Nomor kedua anak abah nu ngaran Abdul Razak masih keneh aya di tonggong abah. Dibere tah. Tah haji ge engke datang ka imah kitu bae. Lamun muriak malah ka bae abah mah. Kadeuleu di Sidratil Muntaha tuh teger keneh. Eh prak isukna modal. Ya nyahoanan tak ki haji. Iya, urang carita paeh mah masyaallah. Tah, mantap 40 poe ngaplek geus mait ngaranna. Urang ngobrol jatuh muriang deui segala rupa masyaallah geus gemor jeung mait. Eta teh sok aya bae teh bahasa-bahasa anu aneh, bahasa-bahasa anu mengarahkeun kana yen manehanana deuk maot. Sering bae geus kajian ku kumaha ge, kadang-kadang silaturahmi kaunggal dulur kaunggal babaturan aya nu kitu. Aya anu kieu babagi bae tah geus harta tah abah mah geus moal eta geus dibere sadar ku Gusti Allah. Asal geus 40 poe ragag tek langsung Israil. Sia. Sia. Asupkeun ka kantong. Set. Eta kantong eta teh mun kurang ditarik hirup deui. Kantong ruh. Ya Allah ya Rabbi, endek lumpat ka mana tuh urang? Boro-boro ku Gusti Allah fauqa ibadih al-qahiru fauqa ibadih nang ngadenge malaikat mah bae kos kitu. Mentak ulah sok bloon-bloon teuing urang hirup. Ya Allah ya Rabb. Tah eta malakal maut Israil jeung para punggawa para hadam-hadamna nyabut nyawa ketika geus datang ka ajalna. Wa hum la yufarritun, moal lalawara, moal sembrono sehingga kasalahan moal. Moal aya nu paeh kasalahan moal. Moal aya. Cak, ieu nu ieu muriang, nu ieu ieu cager buger. Lantaran di ditu nu ieu tak cak urang salah ta malakal maut. Tah gigireun ieu mah nu geus geuringna 3 tahun. Urang mah bisa kos kitu tah. Henteu malakal maut tah. Ieu tuh gering-gering bae can gaplek mah di ditu tuh tenang bae. Ngaplek kakara. Ayo sehat tinggal sehat geus gaplek. Cak malakal maut deuk ka mana sih? Deuk ka mana sih? Edih jeung kabar sagala geus ngaplek bloon sia. Eta urang geus ngaplek itu mantak sing hade. Masya Allah. Eueuh nu kasalahan, eueuh nu sembrono, wa hum la yufarritun. Yana yuqassiruna fiha fima yumarun. Moal aya lalawora. Naon nu diparentah ku Gusti Allah can waktuna hajar bae moal aya malaikat. Moal aya bahaya tuh. Oh, emang na polisi di urang, hakim di urang, jaksa di urang, can waktuna ge. Hei, ieu mah geus waktuna ge lantaran nyogok. Henteu teu kitu. Nya nama la yusuna ma amarallah. Geus kitu kumaha tah? Paeh. Summaruddu ilallah. Dibalikeun ka Gusti Allah. Allah teh maulahumul haq, pengurus Gusti, pemilik anu lurus, anu bener, pengurus anu sabener-benerna. Dek dinaonkeun ieu? Liyujazihi, dek dibales. Kuari mah urang diurus teh alah pengurusan majazi tah mah. Ke urang berbalik ke pengurus anu sabener-benerna Gusti Allah. Sakumaha nu baheula urang waktu di alam arwah balik deui urang. Ka ditu deui ka Gusti Allah. Tinggal kumaha babawaanana. Jadi di awak urang teh aya dua, nomor kahiji jasad, nomor kadua ruh. Dua. Ta eta teh ngasupkeun roh kana jasad. Diserahkeun ka Gusti Allah, nyanggakeun sadaya-daya. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Ai jasad mah kasih kandel supliun bangsa handap zulmaniyun bangsa poek bangsa zolim awak urang apanun bangsa bacin bau awak urang. Airuh airuh mah latifun nazifun tohirun lelembutan lembut bangsa sub bangsa uluyun bangsa luhur ruh mah nazifun tohirun rahmaniyun rabbaniyun iroh urang. Jadi bertolak belakang antara jasad jeung roh sangat berbeda. Sebab naon? Sebab di antara roh dibere nafsu jeung syahwat. Dimentak di ilmu thariqah engke bakalna digambar awak urang teh lain sazikir-zikirna. Digambar aya lelembutan-lelembutan posisi-posisina di mana roh nu mana posisina. Dek naon dek dibersihkeun ruh teh. Sebab urang mimiti ibadah teh make ibadah zahir fikih ngaranna. Kemudian urang make ibadah teh golbu kadituna make roh. Nah ieu ruhani urang ke manu ibadah teh nu teu kanyahoan ku malaikat. Malaikat apa doh mah hancam hanya nulisan-nulisan anu kadeuleu ku matanya anu kasaksian ku nyana. Ibadah-ibadah pagawean zahir ketika geus pagawean kolbu jeung roh malaikat hafadoh ge geus teu nyahoeun hanya Gusti Allah. Nu mantak ketika ditimbang berat ka katuhu. Padahal amalna teu sabaraha. Malaikat ge protes, "Gusti, jabukurna ieu sakikieuna kok bagus amat." Hanya aing nu nyaho cek Gusti Allah. Lantaran nyana nu zikir ka aing tiap nangtung, tiap diuk, tiap rek sare, ngedeng dan lain sebagainya sia mah teu nyaho cek Gusti Allah. Ruhnya na ancul-anculan ka aing. Nu matak ibadah lamun geus make ruh bakal nikmat ibadah teh. Geus teu make awak deui. Awak masa birata mah lalagaan doang. Ngahareupan dahareun jang awak, ngahareupan inuman jang awak, ngahareupan si emba jang nu handap. Sakitu bae tah mah hirup mah. Kitu bae. Tapi ketika ngaharepan bacaan Al-Qur'anul Karim, galbu ruh. Ketika maca sholawat, galbu ruh. Ketika istighfar, qalbu ruh. Ketika urang ngaji kos kieu ya ruh. Roh urang ya teh keur mikir roh urang teh set. Roh urang narima kana keaslian bener cak roh teh kos kitu, kos kitu, kos kitu, kos kitu. Sadar hate urang dipadu jeung roh sebab di jerona aya sir. Nah, tidinya teh bener cak roh teh kos kitu, kos kitu, sadar, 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 sadar. Benar, benar, sadar. Kesalahan, kesalahan di jero majelis ya. Luar biasa, tobat bener, tobatan cak roh teh atuh, ulah cilaka kabehan urang ke di akhirat. Oh nya, geus tobatan bae urang ibadah bae geus ka Gusti Allah. Ketika urang teh ngahiji tak kolbu jeung roh teh kitu kaayaanana. Nah, di dunia mah jasa keudeung. Geus urang mah ibadah bae geus ka Gusti Allah bener jasa eta. Hirup urang sare hudang gawe, sare hudang gare, sare sare hudang gawe kitu bae datang ka ira. Liyuqdo ajalum musamma, datang ka aja. Kabeh geus aya dokumenna ajal-ajal urang. Dek dipiheulaan ku gering heula dek henteu. Dek dibere sugih atawa susah, geus ngabogaan dokumen ajal kabehan teh. Ngan eueuh nu nyaho. Satungtung rizki urang aya keneh nu bakal asup ka jero beuteung, berarti can datang ajal urang. Sakitu bae. Ke di mana-mana geus eueuh rizki urang seep ajal urang datang. Jadi berarti ieu urang teh hanya menyempurnakan ajal. Sare ti peuting, udang ti beurang, gawe ieu teh hanya muru kana ajal. Urang teh keur nyampurnakeun ajal tinggal sabaraha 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 deui. Nu jelas nu geus umurna bangsa 60 70 moal kebal deui tah mah. Dijamin moal bae geus. Nu mantak teu layak aki-aki kudu ngabonceng si embak. Bloon teh mah aki-aki. Teu nyaho ka kuburan teh mah si aki-aki. Nurug cupu teh mah budak. Teu pantes aki-aki kudu nonton TV keneh bae. Teu pantes. Geus deket jasa ka ajal. Nyana ge sok ngomong be babaturan mah geus paraeh kabeh tinggal kula doang. Nyana geus ngomong kos kitu tah. Kos kitu na mah sadar. Tapi nyana teh sadar mun nyana ngalobakeun maksiat keneh bae boloon ka aki-aki. Atuh geus mah si aki-aki make HP mah boga opat keneh. Tolol tah aki-aki ya Allah. Pake SMS-an keneh. Aduh, aing garetek gede gini. Aya aki-aki SMS getek ya. Masya Allah karim nungguan ajal liyuqdo ajalum musamma. Paeh ketika datang ajal. Paeh. Khurujur ruh anil badan. Ruhul hayat keluar ti awak. Paeh. Apa enggeus datang kadinya? Hehe. Summa ilaihi marji'ukum, jaga beres kiamat bakal dihijikeun ka Gusti Allah. Geus hiji di mahsyar teh dek dinaonkeun. Summa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Allah bakal ngabejakeun hiji-hiji na pagawean urang waktu urang di dunia. Ih, sararieun jasa. Sing hade, jasa sing hade jasa. Duh, cenah kiai. Asana kula mah keur ngora loba jasa dosa asana moal dihampura. Hehehe, blon tah nu kos kitu tah blon. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Kristen. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Yahudi. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Konghucu, Buddha, Hindu. Pangeran urang mah Allah nu sifatna Ghafurur. Sangkirang loba dosa apan pangeran maha Ghafur. Ghafur teh hartina wazan paulun. Cek tukang ngaji mah segat mubalagoh maha hampura. Sangat ngahampura. Sabaraha dosa sia sakolong langit hampura ku aing pan aing pangeran. Tenang. Tenang. Aduh cenah baheula ngadu koprok ulah ulah kakarak jadi tukang ngadu koprok bandar koprok di hampura. Aduh cenah tuh kuari bandarna teruskeun bae si blon meureun. Tobat asal tobat ka Gusti. Nu mantek nu bahaya mah mutuskeun rahmat eta tah. Ulah ngalamun bae di imah duh dosa aing mah gede jasa ya terutama maling lah asana aing mah moal dihampura deuk maling deui bae. Eta blon tah jelema. Ye inna rahmati wasi'at kulla syai. Inna rahmati sawaqat. Rahmat kaula ngaleuwihan tina seluruh perkara. Rahmat kaula geus ti heula. Urang mah boga pangeran teh Maha Ghafur. Asal urangna tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika urang mabok baheula, pernah zina baheula, naudzubillah min zalik. Bogo judi mah di mana aya topeng, lenong di dinya urang main koprok. Di dinya urang main dadu rolet jeung sajabana. Nah, kuari barang ngaji eta pagawean aing, aing kumaha aing ke di akhirat. Asana aing diputer-puterkeun ku baheula. Nah, tobat ka Gusti Allah. Ketika urang tobat astagfirullahalazim Gusti, ampura dosa abdi baheula. Hiji abdi sok main koprok, main dadu, main rolet. Aduh, ampura deres mun menang maelehan bae Gusti. Tah eta teh tobat. Ye cak Gusti Allah. Ari pa abdi nyahoeun hamba kaula anallahu robban, bahwa nyana boga pangeran nu ngaran Allah, nyana keur menta hampura ka Allah. Aing teh cak Gusti Allah, berarti nyahoeun nyana ka pangeran nu bener aing jeung aing teh Maha Gopor. Geus, hei hamba kaula, kaula ngahampura ka anjeun. Geus dosa anjeun koprok, dadu, rolet, judi deung sajabana dihampura ku aing. Beres. Sorga. Ya Allah, aya lenong main deui. Aduh, cek Gusti kamari sia geus tobat gaing main deui bae blon teh budak. Blon teh budak. Menang minggu malam minggu judi, malam Senin tobat deui ka Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Alazim Gusti. Oh, nyahoeun nyana. Boga pangeran nyana ngaranna Allah sok ngahampura kuari sia keur menta hampura ka dihampura kuari geus salamet malam Kemis judi deui. Aduh cek malaikat kamari judi kuari tobat mari deui judi tobat deui ah tetep aing memang tugas nulisan nulisan bae nulisan bae nya mah tuh tetep bae 10 kali maksiat 10 kali tobat dihampura bae Gusti Allah mah. 100 kali maksiat 100 kali tobat dihampura bae ku Gusti Allah mah. Beda jeung ka urang, urang boga salah kaki jayat minta hampura, ah dihampura ku ulah deui nya. Dua kali nyieun sia kabari nyieun salah kuari salah deui bae teu hampura deui kudu mah hampura. Ah geus awas tah nista maja tinggal hiji deui sia. Awas sia geus maja sia ieu ka dituna tinggal ka mana eta tas maja. Aduh, barang geus nyieun salah deui ka tilu kali. Gas, indit sia. Angkat kaki sia di imah aing. Boro-boro ka batur ka anake. Indit sia di imah aing. Tak ada ampun bagimu. Wah. Oh haram. Gas, aya teh hayang ngadenge jeung teh neuleus sia. Gurat batu datang ka detik ieu. Indit sia. Eueuh hampura. Urang mah kos kitu. Urang mah kos kitu sebab ku nafsu ka Allah mah lain. Urang geus bobolokot, ku mabok, ku zina, baheula keur digawe di pabrik sok nyokotan sapatu sabelah sabelah. Oh, sabelah pan dua mah gede, sabelah mah diasupkeun ka dieu teu kanyahoan. Isuk ai kaberan kenca kabeh nyokotna. Teu bisa dipake. Ya Allah tobat ka Gusti tobat dihampura. Jadi urang boga pangeranana Gofurur. Alhamdulillahirabbil. Asal tobatna beneran, taubatan nasuha, tubu ilallahi taubatan nasuha. Maka syarat hiji nadam kaduhung. Nomor kedua ikhlas nyabut tina maksiatna. Nomor katilu azam alla yauda. Ngazam moal balik deui. Salamet. Mentak lamun teu kitu disebut tobat sambal. Suha suha moal deui moal deui. Ayo lada jasa ayo. Isukan aya jengkol ngora sikat deui. Tobat sambal ngaranna. Kos awewe ngalahirkeun ngomong deui. Aduh ngomong deui nyeri jasa. Menang 40 poe huhahehe huhahehe huhahe melendung deui. Tobat sambal lu kos gitu kan. Aduh, Masya Allah, dihitung-hitung deh geus 14 anak. Eleh kotok nyileungleum. Oh masalah sih. Katerusanana ieu. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafazah. Berarti Gusti Allah teh maha luar biasa lantaran ilmu gaib aya di Gusti Allah koncina eueuh saurang-urang acan nu nyaho nu ngaheeskeun Gusti Allah anu ngahudangkeun Gusti Allah nu ngalempangkeun digawe Gusti Allah kemudian paeh terakhir ge nu ngamaehkeunana Gusti Allah deuk saha deui atuh nu leuwih ti Gusti Allah yang moal aya. Nu mantak wa huwa Gusti Allah teh al-qahiru anu ngalindih anu maha kuat anu ngelekeun luhur Gusti Allah fauqa ibadihi ngaluhuran seluruh hamba. Ulah macem-macem Allah nu ngaayakeun ti eueuh apa aya hiji perkara nu aya teh tanpa diayakeun ku Allah moal aya. Eueuh meunang eueuhkeun Gusti Allah. Apa Allah aya hiji perkara eueuh lain dieueuhkeun ku Gusti Allah moal aya. Nu ngayakeun barang nu aya, langit katut eusina, bumi katut eusina Gusti Allah. Nu ngaeueuhkeun perkara nu geus aya, nah Gusti Allah Al-Qahir fauqa ibadi. Sing hade jeung Gusti Allah mah nu ngaayakeunna Allah, nu ngaeueuhkeunna Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Anu ngahirupkeun Gusti Allah, nu maehkeun Gusti Allah, nyehatkeun Gusti Allah, ngageringkeun Gusti Allah, nyugihkeun Gusti Allah, nyusahkeun Gusti Allah, makirkeun ngamiskinkeun menang Gusti Allah. Kabeh eueuh nu kaluar ti Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Apa aya nu lain nang Gusti Allah? Eueuh. Cenah dokter nu nyehatkeun dokter ge modal. Ulah waka ka batur sia dokter sia bae heulana leglegan ku sia obat nya modar-modar keneh bae. Nang Allah berarti ulah dikira. Urang berobat ke dokter lamun urang itibat nang dokter kudu maca dua kalimat syahadat. Sing hade. Nu nyugihkeun cenah bos urang, bos ge kadang-kadang susah deui. Teu saeutik nu kamari ieu sugih kuari susah. Embungeun jana susah. Cak Gusti Allah susah sia susah bae. Gabari di zaman gusuran di tahun 72 mulai tahun 70 hiji asup gusuran ke Pasar Kemis tanah teangan saukur 75 rupiah. Murah jasa. Jelema eueuh ngajara rual. Boh meuli simking, meuli ponik sepeda teh. Wah, luar biasa tahun sakitu tah. Kulantaran atuh abah kula mah henteu gusuran atuh kula mah makena henteu ponik. Henteu simking, makena mobil mau sapeda nu gede teh wae. Nu gede teh kadang-kadang mah berat ku sapeda, moal mawa sapeda aing mah geus. Eta, wah kabelah dieuna, wah mareuri motor. Belah dieuna makin naik harga tanah, meuli mobil, meuli mobil, mobil. Hoi, belah dieuna pisan, belah dieuna pisan. Di tahun 80 ka dieu, wah eta luar biasa jelema ngajualan tanah. Meuli angkot aya nu 30, aya nu 20, hirup keneh nu kamari boga angkot 40, kuari teu boga sapeda-sapeda aja. Moal dibejakeun jelema ge aya kuari di dieu. Tadi ge sasalaman jeung kura. Iya. Aya ya Allah. Lalakon harta sing hade daekeun jeung hayangeun nyana teh eta teh kana teu. Wah, susah sia. Kamari sogih sia. Turunan Muhdi, Bupati Muhdi luar biasa, raja di Kabupaten Tangerang. Moal aya dua Bupati Muhdi, wawasan kahareupna luar biasa. Sehingga tanu nyieun jembatan Cisadane, kemudian di belah dinya teh aya terminal, sisi jembatan di dinya aya terminal, eta hasil Pak Muhdi. Kula keur sakola SD. Begitu datang gubernur Jakarta, dicacat ku gubernur. Cak gubernur teh, Pak Muhdi pikirannya terlalu pendek. Ini paling 10 tahun. Kita berwawasan harus 50 tahun ke depan. 10 tahun penuh ini di sini. Jangan di sini cak Leli buat terminalnya. Walaupun enak sekarang 10 tahun bener baik. Nah iyalah gubernur Jakarta sekarang. Ali Sadikin. Oh, ulah naik jeung sia mah. Ali Sadikin. Wawasanna luas, oh bener. Tapi di alam sebab naon? Nyana menciptakan sebuah terminal anu luar biasa strategis. Nah, di daerah Gondrong Cipondoh asup kadinya, di Pasar Kemis Balaraja asup kadinya. Soal strategi diakui, tapi soal ke depan paling 10 tahun. Baheula kula inget bae istimewa Pak Ali Sadikin memuji Pak Muhdi. Sugih Pak Muhdi teh, eureun. Jadi bupati na pelepas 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 pas teu kudu dicaritakeun ku ari. Masya Allah keluarga. Terus kebelah dia namun ku kula dicaritakeun ketua DPR Tangerang di zaman harita nyaho kula. Kok bisa nyaho? Babaturan abah kula berangkat ke Mekah pada tahun 75. Ngahiji di dieu waktu aya anu nipu di Pasar Kemis. Ngerekrut jamaah haji, Tony ngarana. Tuh bener nya anak katipu berarti tah. Tah loba ngajakan abah kula. Terus supaya kanyana dipapakeun make sedan kula ge milu sagala henteu lah cak abah teh moal moal ka dinya lain deui rarasaan. Sabaraha puluh manusia nu katipu ku Pak Tony per detik ieu teu puguh tarangna teu puguh bujurna. Tah abah kula mah jeung urang Tangerang jeung ketua DPR nyana nu milu ka dieu sugih jasa. Kanyahoan sugihna angkot Tangerang Kalideres Cengkareng nu nyana kabeh. Di samping nyana jadi ketua DPR moal dibejakeun ngaranna sebab kuari geus tarusah. Aya incuna kuari nu ngaji ka dieu. Seuri bae nyana heuh bener heuh bener. Nyaho sasalaman tadi ge sasalaman aya incu si eta eta. Naik angkot kuari mah baheula boga angkot kuari naik angkot. Keur carita harta sugih jasa pat susah jasa kuari. Je nang saha eta? Nang Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi. Soeharto 32 tahun ngajabat. Oh, luar biasa. Harta ku jadi korup. Wah, luar biasa. Nu ngadaharna lainnya na rugi amat. Menang hese beleke hasil korupsinya na di sidang tetep di hareupeun Allah di Rabbul Jalil. Nu ngadahar nu ngalebok lainnya na rugi henteu. Otak pikir tah. Nyana nu di sidang, anak nu ngeunah, anak mah bakal di sidang deui bae sarua bae. Namun perjalanan teu beres, rugi amat. Jang pemikiran urang jijah heuh nya aing anu kitu neangan kunaon batur anu menikmati deres mun teu disiksa disiksa. Nang saha eta? Allah nu ngakitukeunana. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Lengser Soeharto, jambungeun lengser. Nang Allah lawan Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Lawan Gusti Allah. Cek Gusti Allah sia deuk lawan aing buang kawarah amat disunamikeun sia ku aing. Di Denmark nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad, di Amerika nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad. Demo di unggal negara, teu dilingseh ku negara, ku pimpinan negara masing-masing. Dek keluar ti Indonesia teu meunang. Di berbagai negara dek demo teu bisa. Tinggal ngadoa ka Gusti Allah. Kangjeng Nabi nu Gusti Allah abdi nu Gusti Allah nyeri mah nyeri bae. Tapi apa daya ieu Gusti? Abdi mah nyanggakeun ka Gusti. Dibere angin badai Amerika. Wah luar biasa parem kerugiannya 590 triliun dolar. Ji ulah dikira macem-macem kuari teu loba omong Muhammad Muhammadan teu loba omong kuari. Teu neko-neko lawan sia Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah. Ji aing mah dicaci maki ge ku sia ja tetep iman ka Kangjeng Nabi Muhammad, caci ku sia maki ku sia. Aing mah moal roba iman ka Gusti Allah, geus diserahkeun ka Gusti Allah, unggal peuting nyanggakeun ka Gusti, nyanggakeun ka Gusti. Meureun lain urang Indonesia bae di Irak, di Iran, di berbagai negara, Gusti nyanggakeun ka Gusti. Teu puguh teu karuh badai di Amerika. Ndek kumaha deui lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibad. Di batak sing hade, ieu di Indonesia ge ieu kuari pemerintah ngalawan Al-Qur'anul Karim. Dele tungtung nu sarugi teu daek ngazakat cak Gusti Allah titipan aing siana nu aing hartana ge nu aing ngan ku aing keur dicoba sia dibere teu daek sia ngazakat awas sia cak Gusti Allah aing teh wa huwal qahiru fauqa moal kebal deui disetrukeun sia ku aing bener bae menyon. Nu menyon ka katuhu, nu menyon ka kenca, nu leumpangna ingkleg-ingklegan, janu sugih eta teh ku sebab teu daek zakat. Rasakeun sia. Allah mah wa huwal qahiru fauqa ibadi. Wali Allah mah asal geus teu daya teu upaya geus gadoa jang bangsa jeung umat nyanggakeun ka Gusti jadek ngalawan kumaha tuh. Dek ngalawan kumaha bejana asal ngalawan rante, asal ngalawan rante, asal ngalawan rante jeung teu puguh pamimpin. Namun puguh pamimpin mah siap sadajan rante ge. Oh, pamimpin ieu teh anu endek arah jujur jeung adil. Doa bae ka Gusti, Gusti ngadoana ngan teu meunang menta kin menta menta azab teu meunang. Ngadoana ya Allah ya Rabbi tunjukkeun pemimpin nagara abdi Gusti, janu Gusti. Tunjukkeun gubernur, tunjukkeun bupati, tunjukkeun camat, tunjukkeun Gusti lurah. Nu mantak aya bae ta lurah teh anu kamari buang kawarah per poe ieu. Jadi bener loba. Eta mah tang Gusti Allah dibulak-balik, dibulak-balik, dibulak-balik. Peuting nang Gusti Allah, beurang nang Gusti Allah. Hujan nang Gusti Allah, panas nang Gusti Allah. Urang hirup nang Gusti Allah, isuk pageto paeh nang Gusti Allah. Aya di luar naon kitu ngaranna kakawasaan jeung iradat Gusti Allah moal aya. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Lawan Gusti Allah. Mantak lamun geus diasupkeun ayat ieu ka jero, boga naon atuh urang. Kasep dijadikeun kabanggaan. Goblok cak Gusti Allah sia dibere kasep lain pake sujud ga aing dipake bobogohan jeung gerang Karawang boloon sia. Dibopengkeun sia ku aing sia. Bopeng. Wal qahiru fauqa ibadi. Je. Dibere geulis lain pake sujud ka Gusti Allah, endahan pake di layar kaca, di layar perak, layar emas. Ye, boloon ta budak, deleukeun ku aing sia, moal kebal deui keriput ngedadak. Wa huwal qahiru fauqa ibadi, lawan Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi. Contoh nu sugih jadi susah, lain seetik. Nu gagah jadi lemah, lain seetik. Nang saha? Nang Gusti Allah. Nu turun tina jabatanana langsung nang Gusti Allah. Kitu kene nu susah jadi sugih, nu lemah jadi kuat, anu rakyat jadi pejabat ngebuadeg kuari mah nang Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibad. Itu daya teu upaya urang mah. Aya nang ngayakeun Gusti Allah. Oh, hiji perkara nu aya di luar pengadaan Gusti Allah. Oh, nang Gusti Allah moal aya hiji perkara. Oh, lain nang ngeuweuhkeun Gusti Allah moal aya. Atuh berarti aya jeung euweuh nang Gusti Allah, hirup jeung paeh nang Gusti Allah. Iya lawan ta. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Asupkeun ka jero hate urang, pelakeun tanemkeun, Gusti. Atuh abdi mah teu aya nanaonan mata nu ku abdi dinikmati nu Gusti. Waya dicokot mah dicokot bae engke bahkan rabun-rabun. Ceuli nu pake ngadengekeun segala kanikmatan suara-suara nu Gusti supaya toma ditorekeun ku Gusti eueuh nanaonan. Contoh tatangga abdi geus teu neuleuh geus teu ngadenge. Dicabut ku Gusti meureun isuk pageto mah abdi Gusti. Nu Gusti seserahan urang ka Gusti nyerahkeun sadaya-daya. Ieu irung bisa pake hirup udara, udara na ge nu Gusti. Anu ku urang dihisep ka jero kaluar, ka jero kaluar, ka jero kana oksigen alam ti Gusti. Sing hade eta teh ketika ku urang dihirup aya di dinya teh nur ilahi jadi makrifat. Ketika kurang dihirup heh kadinya aya tetapi panyakiteun jadi darah tinggi. Hirup kurang heh jadi virus dan lain sebagainya. Itu ya urang manang Gusti. Wa huwal qahiru fauqa ibadi sing hade. Dihalangan ku dokter make masker teu meunang aya penyakit asup nu pangheulana kena penyakit nu make masker. Iya tuh geus ku kitu bae tuh ti Gusti Allah sakadar suat sareat mah. Jehe horegana lamun geus cak Gusti kitu kitu bae geus teu bisa. Ngan memeh datang ka hakikat eta urang dikudukeun bersyariat, tetep kudu bersyariat. Aing mah deuk diuk bae dahar teu dahar ge kumaha Gusti geus datang encan sia ka dinya. Geus datang encan lamun kayakinan sia geus datang ka dinya bakal bener, tapi lamun sakadar ngadenge surah encan kayakinan mah bisa paeh kalaparan sia. Ulah tetep bae sapoe. Sapoe geus nu mere dahar mah nginum ji aing jadi kos kieu ye. Geus jadi kunang-kunang poa paeh aing geus. Kurang kayakinan sebab naon? Sia kayakinan ka Allah na melalui naon? Coba heula. Mentak tama kudu ditungtun ku guru thoriqoh untuk mencapai hakikat. Lantaran make contoh-contoh kapan? Ji kayakinan teh aya ilmu yakin, aya ainul yakin, aya hakul yakin. Lamun urang geus datang ka hakul yakin dicontohan ku cakcak. Teu kudu hese sa Imam Syai'atullah mah dina hikam. Nya mah nyonton make cakcak urusan rizki teh. Kumaha cakcak? Cakcak cicing bae. Iber henteu ka mamana henteu. Nu datang dahareunana ka nyana. Atuh nanaonan tareungit datang ka nyana. Coba yuk. Je, jeung panyakit eta reungit. Nyana cicing bae cak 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 kunaon tuh reungit ka dinya. Caplok. Pan eta dahareun nu datang ngaranna. Dahareun tah mun urang geus boga kayakinan model cakcak meunang cicing bae urang. Geus lamun aya kiai cicing bae kiai cakcak. Manuk onam cek sehato ilah, manuk onam nyana aya hiberan ti sayangna. Rendah keneh. Sanajan nyana teh berangkat khimason, tagdu khimason, taruh bitonan. Nyana inditi sayangna keleh beuteung, sore datang. Ye, gendut beuteungna. Teu pernah kadenge manuk boga pabrik. Teu pernah kadenge manuk boga perusahaan, sugan supermarket, Indomaret dan lain sebagainya henteu. Tapi nyana indit ti imahna der hiber. Sore anakna kaparaban, nyanana gendut, ngan eta make usaha keneh nu leuwih hebat cakcak. Nyana mah asal keluar bae tadi baratok meh huluna cek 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 cek. Kadang-kadang kupu-kupu nu gede ge kadahar bae bloon jah teu. Kupu-kupu deuk naon tuh kadinya. Ya nang saha eta ngatur? Nang Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadihi. Gua rendut eta cakcak pohara jasa lempang henteu daun henteu. Dahareun nu daratangna. Atuh berarti urang mah ieu bloon eleh ku manuk eleh ku cakcak. Make jeung gelut sagala urang mah neangan sesuap nasi. Make jeung teu salat sagala neangan sesuap nasi. Eleh ku cakcak. Eta cakcak cek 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 kadengena doang kurang padahal mah Allah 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 Allah. Ji kadengena ku urang cek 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 cek. Lamun urang dibere kaberenehan sieun ka cakcak sebab nyana teh muji Allah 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 Allah. Urang lamun keur hees kieu aya cakcak haju urang dibere kabarenean. Allah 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 sial nyinggung aing sia. Eh sia Allah Allahan aing kerek bloon sia. Bisa dipaehan ku urang cakcak. Tak eta geus kitu teh eleh ku cakcak urang. Waduh, si Athaillah mah geus pohar jasa. Hese. Urang nyaritakeun ilmu hakikat lamun eueuh Syekh Athaillah hese. Tah, dibere contoh ku Syekh Athaillah teh datang henteu sia keyakinan sia kadinya. Datang ka manuk make ikhtiar keneh. Ngan sakikitulah datang ka cakcak geus eueuh ikhtiar-ikhtiar sama sekali. Urang datang ka mana? Kudu aya nu nungtun mimiti ngaji heula supaya ilmu aya ilmu. Geus aya ilmu ngaranna ilmu yakin. Ye bener ye, naik dilaksanakeun supaya datang ka ainul yakin. Sageus datang ka ainul yakin dibere deui hak. Jadi hakul yakin. Geus datang ka hakikat dirinya. Nikmat hirup geus datang ka dinya. Lawan Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadih. Gusti Allah maha nu maha ngalindih, nu maha gagah saduhureun manusa, saduhureun hamba. Di antara keistimewaan jeung kagagahan Gusti Allah teh wa yursilu alaikum hafadhah. Gusti Allah ngutus keur urang kabehan ka malaikat hafadhah. Malaikat hafadhah teh malaikat tuntusi amalakum, malaikat anu tukang ngitungan jeung nuliskeun kana amal-amal urang. Likuli insanin malakani tiap manusia aya dua malaikat, malakun an yamini hiji malaikat di katuhun wa malakun an shimalihi kadua malaikat di kencaeun. Sing yakin sing hade aya dua malaikat posisina cek sakaol mah di dieu malaikat teh cek sakaol mah di dieu di biwir katuhu urang ditungtung biwir kenca urang. Cek sakaol mah nyana teh dipundakeun urang eta mangan sakadar caritaan-caritaan beuki ka jero. Nu jelas aya dua malaikat, yakinkeun dek di mana bae posisina hiji katuhu nu hiji di kenca. Nu belah katuhu teh ieu nyana tukang nyatetan anu bararagus faida amila hasanatan katabaha sahibul yamin. Di mana urang berlaku baik ditulis ku malaikat nu aya di katuhun, urang salat, urang puasa, urang zakat, urang ngaji, urang sedekah, anu kanyahoan amal-amal urang, amal urang mah kanyahoan kabeh ke ku malaikat, moal aya anu kaliwat kecuali nu aya di kolbu urang, malaikat ge teu nyahoeun. Pokona mah cak di dieuna ge pancak di dieuna tah malaikatun tusi amalakum pagawean, berarti pagawean zahir. Dicatat kabeh jang diangsongkeun engke ka Gusti Allah do bakal ditimbang teh ya catatan amal urang, engke bakal timbang catatan amal urangna ngejedog di dinya. Di mana-mana beramal goreng wa idza amila sayiatan qala sahibul yamin li sahibis shimal. Di mana-mana urang sebagai manusia ngalaksanakeun kagorengan cek malaikat nu katuhu bebeja ka malaikat anu kenca isbir ulah waka dicatet heulana ulah waka cek malaikat nu kenca pan nyana ieu geus maksiat ke heula la'allahu yatubu minha sugan bae nyana tobat geus ulah waka dicatet karunya engke di akhirat. Masya Allah, oh pohara jasa. Ketika beramal bagus langsung catet, tapi ketika beramal goreng malaikat nu katuhu nganasehatan isbir isbir ulah ka jatuh ulah ka cak nu kenca geus beramal goreng nyana heula lalahu yatubu boting tobat ke abeh ulah aya catetanana. Oh geus tunggu aya Ki Haji ngebonceng si Mbak cak anu katuhu ulah ka catet ulah ka sabar sabar heula sabar sabar. Oh tobat beres balik Ki Haji seserian mantap jasa. Terus sabar apa ya sampai sapeting sampai sapeting nyana teh masih seserian keneh we kakarak cak nu kencak kumaha ya catet catet atuh geus situ mah catet. Tapi lamun berang nyana ngabonceng si Mbak ngabonceng Lampung putih gede adat Penting nata sisa Gusti. Duh, aduh duh duh duh. Renganan eta lain mah rom Gusti haram. Nyana nyekelan kacang keng abdi. Aju ku abdi direm susuna karasa katonggong. Aduh, eta jahenya gede, cenceknya na susuna sotobat. Gusti ka Gusti moal deui deui. Tuh, teh dicatet. Kumaha teh cenah cak nu kenca geus tobat? Geus. Mun dicatet. Lamun datang ka isuk deui nyana teh datang ka perlakuan nyana datang ka ngalakukeun can tobat. Ya catat, catet. Masya Allah. Mendak sing ada dua malaikat. Nah iyalah wa yursilu alaikum hafazah. Dua malaikat. Jadi akhirat buku urang aya dua. Hiji nu belah katuh, nu hiji belah kenca. Dihijikeun dibuka satu persatu. Tet salembar demi lembar, salembar demi lembar, salembar demi lembar. Tenden di mizan timbangan. Nu kenca tek tenden di mizan. Engke mizan nu katuh nu ieu, mizan nu kenca nu ieu, beratan buku nu mana? Urang naya di tengah-tengah di dinya. Sedangkan timbanganana segede dunia. Nu deuk ditembangna segede Haji Asep leutik. Leutik jasa. Cek urang atuh tah teu kudu gede-gede. Naon eta? Deuk nembongkeun kadahsyatan Gusti Allah. Buku ditimbang, amal teh teh katuhu jeung kenca. Cet urang dihadapkeun ka dieu. Urang geus beureum bae aduh ka mana ya, ka mana ya, ka mana. Aduh, puyang urang. Makanya ditonton ku manusia kabeh. Haji Asep, ayo. Timbang tek. Ah, cak Haji aing kumaha ieu lalakon. Koteng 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 koteng. Masih kena oyak-oyagan tah. Jelema ge nu luku, nu kicup-kicup. Ngenca. Ngenca, ngenca. Aduh. Cek malaikat ji. Ngenca ieu. Ayo amal naon emang teh coba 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 amal naon teh nu pang dahsyat-dahsyatna. Waduh, ieu ngaboncengan si Mbak. SMS-an teu katobatan. Eta bahaya sih ada dan lain-lain. Duh, ini masyaallah inggis jasa. Wa yursilu alaikum hafadhah. Hatta idza jaa ahadakumul maut, di mana sehingga datang hatta goyah lalakon hirup urang tadi dititipan dua malaikat datang ka paeh. Salila hirup urang terus bae diapingku dua malaikat nu mantak minimal urang teh isin ka malaikat. Ketika urang asup ka WC, malaikat teh cicing di lawang WC, ta eta teh neuleukeun urang nyana teh. Nu mantak dina ahli tasawuf masuk ka WC ge make samping lantaran bener di luar manusia teu ningali tapi ka malaikat mah neuleukeun. Cek malaikat, aduh aduh aduh. Heuh, teu ki haji cek malaikat. Oh. Komo lamun awewe mah dideleukeun. Ih, aya naonan eta. Kon malaikat teu boga nya nama. Lain awewe lain lalaki. Jadi dileukeun gitu. Ih, aya kacangan gitu. Nih urang isin asup ka dinya sia ada mantak diuk ulah kena komo datang make ka make naon karang-ngaranna tilam. Nah, hirup urang dititipan dua malaikat. Ieu malaikat Raqib nu ieu ngaranna malaikat Atid. Ta eta teh datang ka maot hatta idza jaa, sehingga di mana datang ahadakum da kasala siji aranjeun kabeh al mautu paeh tawafat rusuluna. Nah, maotkeun ka eta ahad yakni ka urang rusuluna utusan kaula nu agung cak Gusti Allah. Saha malaikat nu sejen deui ta mah al malaikatul muwakkaluna biqabdil arwah, malaikat-malaikat anu diwakilkeun ku Gusti Allah jang nyebutan roh-roh manusia. Bahasana rusuluna jama tina rasulun rusul. Nu matak al malaikatul muwakkalun, malaikat nu diwakilakeun ku Gusti Allah tita nyabutan. Berarti loba. Loba malaikat eta anu nyabutan ngan pemimpin nama hiji malaikat Israil. Hiji nyana tah ngan anak buah nawah geus teu kaitung layuh sudah moal kaitu. Mantak dijamakeun rusuluna. Geus aya, geus aya utusan-utusan utusanana pemimpinna hiji malaikat Israil. Hayang nyaho sagede kumaha eta malaikat Israil. Malaikat Israil teh mun hayang nyaho kagedeanana eta teh lir teh beda jeung piring nu dihareupan ku manusa. Dunia teh segede piring, segede eblek. Jadi manehanana neuleukeun sapoena dua kali isuk-isuk jeung sore-sore. Dideleukeun ku malaikat Israil neuleuh ka Lauhil Mahfuz, neuleuh deui ka eblekna atau ka dunia. Ka sore-sore neuleuh deui, ka isuk-isuk neuleuh deui. Nu mantak dideleuh lantaran cek Bu Mujahid ju'ilatil ardu limalakil maut misla tosti. Cek Kiai Mujahid ti Kangjeng Nabi dijadikeun bumi pikeun malakal maut ku gedena malakal maut lir teh beda jeung ngaharupan pinggan atau ngaharupan piring ya tanawalu minha hina izin. Manehanana bisa nyomotan langsung lantaran segedena piring atuh dek ka mana sia, dek ka mana sia, dicomot comot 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 atuh piring atuh segede piring. Geus dek ka mana sabaraha miliar manusia piring di jero piring malakal maut kitu percis sakumaha ngaharepan piring mah. Ya Allah ya Rabbi. Dunia kulluha baina rukbatay malakil maut, dunia sakabehna kaluhur 7 lapis langit kahandap 7 lapis bumi. Ieu teh baina rukbatay malakil maut aya dina dengkul malakal maut leutik. Jumanehanana ieu neuleuh sapoe sapeting teh 2 kali. Neleukeun anu ragrag-ragti mustawan Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha teh hiji bentuk tangkal kayu didinya daunna teh aya ngaranan manusa hiji-hijina. Dideleukeun ku malakal maut asal geus trek geus kuil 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 saya. Nah, Jepri geus kikituan. Tabeh kitu heula 40 poe. Eta geus mayit berarti tinggal ragagna doang. Tangkal Sidratil Muntaha nu teu kadeuleu tungtungna ku Kangjeng Nabi saat eta. Ku gede-gedena tanggal Sidratil Muntaha ku malakal maut teh dideleukeun we tah asal geus daunna ling. Nah, dideleu ka jelemana. Geus sia. 40 poe geus mayit tah. Sebab geus kitu, tinggal ragag. Asal ragag ngek. Asal ragag ngek. Tak jadi kuil-kuilan heula. Mantak Abdul Qadir waktu keur muriang teh, waktu keur muriang geus daratang kabeh careuri. Cek Tuhan Syekh Abdul Qadir leuleuk ka Sidratil Muntaha dibere dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Ngarannya anak masih manteng keneh. Encan kitu encan. Encan naon katukeun kitu ngaranna naon tah? Ngaplek, encan ngaplek. Jadi masih ajeg keneh cek Tuhan Syekh Abdul Qadir ulah ceri kabeh wahai para pamajikan, wahai para anak dulur kabeh lantaran abah nu ieu moal wakapae gering nu ieu mah. Sebab tuh deuleu masih keneh can ngaplek kahiji. Nomor kedua anak abah nu ngaran Abdul Razak masih keneh aya di tonggong abah. Dibere tah. Tah haji ge engke datang ka imah kitu bae. Lamun muriak malah kapae abah mah. Kadeuleu di Sidratil Muntaha tuh teger keneh. Prak isukna modal. Ya nyahoan tak haji. Ieu urang carita paeh mah masyaallah. Nah, mantak 40 poe ngaplek geus mait ngaranna. Urang ngobrol jatuh muriang deui segala rupa masyaallah geus gemor jeung mait. Eta teh sok aya bae teh bahasa-bahasa anu aneh, bahasa-bahasa anu mengarahkeun kana yen manehanana deuk maot. Sering bae geus kajian ku kumaha ge, kadang-kadang silaturahmi kaunggal dulur kaunggal babaturan aya nu kitu. Aya anu kieu babagi bae tah geus harta tah abah mah geus moal eta geus dibere sadar ku Gusti Allah. Asal geus 40 poe ragag tak langsung Israil. Sia. Sia. Asupkeun ka kantong. Set. Eta kantong eta teh mun kurang ditarik hirup deui. Kantong ruh. Ya Allah ya Rabbi, endek lompat ka mana atuh urang? Boro-boro ku Gusti Allah fauqa ibadih al-qahiru fauqa ibadih. Nang ngadenge malaikat mah bae kos kitu. Mentak ulah sok bloon-bloon deui urang hirup. Ya Allah ya Rabb. Tah eta malakal maut Israel jeung para penggawa para hadam-hadamna nyabut nyawa ketika geus datang ka ajalna. Wa hum la yufarritun, moal lalawara, moal sembrono sehingga kasalahan moal. Moal aya nu paeh kasalahan moal. Moal aya. Cak, ieu nu ieu muriang, nu ieu ieu cager buger. Lantaran di ditu nu ieu tak cak urang salah ta malakal maut. Tah gigireun ieu mah nu geus geringat 3 tahun. Urang mah bisa kos kitu tah. Henteu malakal maut ieu tuh gering-gering bae can gaplek mah di ditu tuh tenang bae. Ngaplek ka kara. Ayo sehat tinggal sehat geus gaplek. Cak malakal maut deuk ka mana sih? Deuk ka mana sih? Edih jeung kabar sagala geus ngaplek bloon sia. Eta urang geus ngaplek itu mantak sing hade. Masya Allah. Eueuh nu kasalahan, eueuh nu sembrono, wa hum la yufarritun, yana yuqassiruna fiha fima yumarun. Moal aya lalawora. Naon nu diparentah ku Gusti Allah can waktuna hajar bae moal aya malaikat. Moal aya bahaya tuh. Oh, emangna polisi di urang, hakim di urang, jaksa di urang, can waktuna ge. Hei, ieu mah geus waktuna ge lantaran nyogok. Henteu teu kitu. Nya nama la yusuna ma amarallah. Geus kitu kumaha tah? Paeh. Summaruddu ilallah. Dibalikeun ka Gusti Allah. Allah teh maulahumul haq, pengurus Gusti, pemilik anu lurus, anu bener, pengurus anu sabener-benerna. Dek dinaonkeun ieu? Liyujazihi, dek dibales. Kuari mah urang diurus teh alah pengurusan majazi tah mah. Ke urang berbalik ke pengurus anu sabener-benerna Gusti Allah. Sakumaha nu baheula urang waktu di alam arwah balik deui urang. Ka ditu deui ka Gusti Allah. Tinggal kumaha babawaanana. Jadi di awak urang teh aya dua, nomor kahiji jasad, nomor kadua ruh. Dua. Ta eta teh ngasupkeun roh kana jasad. Diserahkeun ka Gusti Allah, nyanggakeun sadaya-daya. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Ai jasad mah kasih kandel supliun bangsa handap, zulmaniyun bangsa poek, bangsa zolim awak urang. Apanun bangsa bacin bau awak urang. Ai ruh mah latifun, nazifun, tohirun, lelembutan, lembut, bangsa sub, bangsa uluyun, bangsa luhur ruh mah. Nazifun tohirun, rahmaniyun, rabbaniyun, iroh urang. Jadi bertolak belakang antara jasad jeung roh sangat berbeda. Sebab naon? Sebab di antara roh dibere nafsu jeung syahwat. Dimentak di ilmu thariqah engke bakalna digambar awak urang teh lain sazikir-zikirna. Digambar aya lelembutan-lelembutan posisi-posisina di mana roh nu mana posisina. Dek naon dek dibersihkeun ruh teh. Sebab urang mimiti ibadah teh make ibadah zahir fikih ngaranna. Kemudian urang make ibadah teh golbu kadituna make roh. Nah ieu ruhani urang ke manu ibadah teh nu teu kanyahoan ku malaikat. Malaikat apa doh mah hancam hanya nulisan-nulisan anu kadeuleu ku matanya anu kasaksian ku nyana. Ibadah-ibadah pagawean zahir ketika geus pagawean kolbu jeung roh malaikat hafadoh ge geus teu nyahoeun, hanya Gusti Allah. Nu mantak ketika ditimbang berat ka katuhu. Padahal amalna teu sabaraha. Malaikat ge protes, Gusti, jabukurna ieu sakikieuna kok bagus amat. Hanya aing nu nyaho cek Gusti Allah. Lantaran nyana nu zikir ka aing tiap nangtung, tiap diuk, tiap rek sare, ngedeng dan lain sebagainya sia mah teu nyaho cek Gusti Allah. Ruhnya na ancul-anculan ka aing. Nu matak ibadah lamun geus make ruh bakal nikmat ibadah teh. Geus teu make awak deui. Awak masa bila teh mah lalagaan doang. Ngahareupan dahareun jang awak, ngahareupan inuman jang awak, ngarepan si emba jang nu handap. Segitu bae teh mah hirup mah. Gitu bae. Tapi ketika ngaharepan bacaan Al-Qur'anul Karim, galbu ruh. Ketika maca sholawat, galbu ruh. Ketika istighfar, qalbu ruh. Ketika urang ngaji kos kieu ye ruh. Roh urang ieu teh keur mikir roh urang teh set. Roh urang narima karena keaslian bener cak roh teh kos kitu kos kitu kos kitu kos kitu. Sadar hate urang dipadu jeung roh sebab di jero aya sir. Nah tidinya teh bener cak roh teh kos kitu kos kitu. Sadar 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 benar das sadar. Kesalahan kesalahan di jero mah bisa luar biasa. Tobat bener tobatan cak roh teh atuh ulah cilaka kabehan urang ke di akhirat. Oh nya geus tobatan bae urang ibadah bae geus ka Gusti Allah. Ketika urang teh ngahiji tak kolbu jeung roh teh kitu kaayaanana. Tah di dunia mah jasa keudeung geus urang mah ibadah bae geus ka Gusti Allah bener jasa eta. Uraian-uraian Al-Qur'an teh geus bener jasa cak roh teh kos kitu. Kaluar bae ti majelis taklim. Mio di start tang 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 tang. Aya bae jahe. Tadi ka mana? Ka Cikupa sakian nanti kurang ge henteu. Emang neng jeung sa? Tadi naik angkot. Ye, Mbah jeung sa sorangan. Engko lah milu bae. Oke deh. Eta roh mata dendam roh, tolol tolol goblok goblok cilaka sia, cak roh, cak nafsu ya cak nafsu, terus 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 bangunna putih ya mah, cak nafsu tah hawa nafsu, cak roh mah ulah ulah cilaka ya cilaka cilaka, roh mah pancet tadi ge nazifun latifun nazifun tahirun rabbaniun roh, menang langsung ti Gusti Allah. Pangheulana diciptakeun teh roh memeh urang aya di alpaisana 2000 tahun sebelumnya dunia roh geus diciptakeun ku Gusti Allah. Kuari tinggal diasup-asupkeun bae. Tata cak roh teh aduh cilaka ieu asana balik ka Gusti Allah. Cilaka ieu balik ka Gusti Allah. Aduh cilaka jasa ieu. Tetep bae cak hawa nafsu. Lah roh ieu putih ieu tanya tanya. Dilalaunankeun kurang emang mbah di mana cicingnya? Di situ di Cikupa, deket Citra. Ya emang sebelahnya. Pabuaran situ. Udah lama mbak di lama udah pindah-pindah dulu pabrik ono baru sekarang pabrik itu ya. Lampungnya di mana mbak? Saya Lampungnya di Krui. Oh, jauh iya jauh makanya segen pulang. Cek itu udah pernah kawin udah suami saya nggak bener ninggalin saya. Jadi sekarang janda saya. Pak Haji punya istri nggak? Punya sih. Atau punya juga nggak apa-apa. Emang di agama makan boleh laki-laki makan dua. Masya Allah mantap, mantap biasa, mantap biasa. Aduh, geus luar biasa, muringkak bulu ujianana. Aduh, aduh. Ya Allah, ada nomor HP-nya nggak? Keterusan blon. Cak roh teh aduh, haji, haji. Cak nafsu terus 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 terus. Asana hese yang anu putih kos kieu. Hese eta mah adepun ka ditu mah atuh aing ngeunah terus rumah tangga mah henteu atuh lah atuh babari ieu teh mah. Tah mah ngaranna milik geus dihareupeun teh mah. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Eta kos kitu tah. Keur di jero majelis iya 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 waduh geus tobat aing geus tobat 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 tobat. Keluar ti lawang majlis eueuh deui ta tobat. Masyaallah, masyaallah. Nah, awak kurang teh dua, roh hiji, jasad hiji. Nu mantak ke di akhirat roh tea ieu tea nyarekanan awak. Goblok cak awak teh aing mah pan bagus diciptakeun tungtung nama ka neraka jeung aing aingna. Roh kan kabawa ka neraka. Sial jasa cak roh teh. Ye, atuh cak awak teh sia teh kunaon daek bae lain hayu ka aing teh. Ye, pan aing mah bangsa robani, sia mah bangsana bangsa jismani. Sia mah pan sakifun, berat supliun bangsa handap zulmaniun. Tah, ieu teh pan ku aing jijieun alat sia teh. Aing teh teu bisa daya sebab aing mah latif, bisana aing kanyahoan aya di awak sia. Pan sia ngaji ka Cilongo. Pan harita ku aing tah eta nu bener mah, tah eta nu bener mah, ulah ngridit urang tah eta nu akur mah. Pan atuh sia kaluar di majelis aju ngridit deui. Atuh sia teh ngabejaan, ngabejaan, ngabejaan ribut nya. Di hareupeun neraka ribut. Cak malaikat ulah ribut sia. Saruana. Eta mah percis bae aya jelema buta ngan bisa lempang, aya jelema neuleu ngan teu bisa lempang. Kemudian datang eta anu bisa neuleu ngan gempor teu bisa lempang, ngobrol nyana tuh di hareupeun imah Pak Haji buah bola de jasa. Buah-buah cak nu buta sia bisa neuleu aing mah teu bisa apaan. Bade kumaha ge buah tuh aing moal bisa maling. Aing ge teu bisa, aing bisa neuleu doang ngan teu boga suku. Kumaha nyokot tah tuh. Neuleu neuleu bae aing sarua teu bisa lempang. Aing mah bisa lempang ngan teu neuleu. Aing mah bisa neuleu ngan teu bisa lempang. Barengan yuk babarengan aing punggu ku sia. Ayo dipunggu. Nu gempor ku nu buta. Nu buta nu ada dampak deui kebeneran. Ayo lempang cekelah. Ngarang lagi buta ngaler ngaler ngidul ngidul dong dah geus datang ieu ka tanggal buah yeuh dialaan ku nya tak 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 geus balik tak eta nu bakal disiksa apakah nu bentak apa nu buta. Ribut ge nu buta teh eta jeung nu gempor di hareupeun neraka ribut. Je Gusti abdi mah pan lamun henteu dibawa ku nu buta mah abdi geuleuh tinggal deuleu pan gempor. Cak nu buta tolol sia meureun. Aing bisa lempang ge aing ku sia teh dituduh-tuduh mah pasti dipunggu di aing goblok meureunnanan sia. Ribut cak malaikat ulah ribut kabehan berjamaah ka neraka. Ieu ge sarua awak urang jeung roh tadi bandingkeun model kos kitu. Geus bae kabehan bae roh jeung awak urang ka neraka. Nu mantak mumpung urang dibere kesempatan ku Gusti Allah ja ieu teh bakal nasummaruddu ilallahi maulahumul haqq. Bakal dibalikan seluruh makhluk ka Gusti Allah sebagai pengurus anu sabener-benerna. Ala eling lahul hukmu. Hukum ngan nu Gusti Allah doang engke saat eta. Mana hakim nu baheula di dunia sok ngahukuman? Ka dieu sia. Hakim geus ceurik bae teh heula. Jaksa mana jaksa? Pengacara. Ka dieu sia. Aduh. Nu baheula di dunia dibere kekuasaan hukum hakim teh, jaksa teh, pengacara teh, termasuk polisi nu sok bawaanana, termasuk pemerintah anu ngaabsahkeun jeung ngawennangkeunana, dipanggil ku Gusti Allah raja limanil mulkul yaum. Mana raja nu baheula kututang keteteng di dunia? Ha, anal malik cak Gusti Allah. Aing raja kuari. Ayo sia. Sabaraha tahun sia ngarajaan di Indonesia? Hah? Nyaon teu aya sabaraha fakir miskin? Aya sabaraha anu yatim piatu? Aya sabaraha rangda? Tah, nu rangda mah abdi nyaho. Tolol sia, goblok sia. Raja ditanya, sia nyaho rangda? Nyaho rangda mah cenah. Tapi nu geulis doang, blon teh coba eta. Lurah ka mah tuh. Nih dipanggil sumaruddu ilallahi maulal haqqi. Ala cak Gusti Allah, eling, awas, ingat, lahul hukmu, hiji nu boga hukum Gusti Allah. Hih, deuk kumaha engke urang peta urang. Sebab kekuasaan geus di aya Gusti di Gusti Allah deui soal hukum di Gusti Allah. Neraka make ngalentab-lentab ngabuncal-buncal cai luar biasa ngagolak teh ngagolakeun jelema-jelema anu maksiat. Jangulub jelema anu munkarat nu maksiat. Jang disate jelema-jelema anu kuari teu pararuguh geus disadiakeun sateunana. Geus disadiakeun cai gabuncal-buncal ngagolak ribuan tahun. Numun dikaluarkeun ku ari seuneu sagede jarum bae ge urang modar kabehan. Engke mah dikulub kadinya krebek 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 kuari dasi ambay-ambayan. Kuari sapatu herang, mobil bisa gemilau anu luar biasa. Istana sakitu megahna salin ganti awewe ti mimiti nu putih datang anu hideung los. Engke sia rasakeun. Ala lahul hukmu, Gusti Allah nu boga hukum. Moal bisa ngadalil ngahujah. Aya kitaban di dinya dua malaikat hafazoh nu nulis. Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ucapan jeung pagawean aya nu nulis malaikat raqib jeung atid. Geus urang mah tinggal sadar. Wa huwa asraul ha sibin. Gusti Allah nu panggancang-gancang na ngahisab. Yes, moal bisa ojah urang kukumaha ge. Mudah-mudahan urang kabehan dibere bisa tobat ku Gusti Allah. Boh pamimpin urang pamarentah nu sarugihna nu daragang, petanina nu ngaulan-ulinkeun pertanian, kiai-kiaina santri-santrina pedagangna kumna, mudah-mudahan urang kabehan bisa tararobat ka Gusti Allah. Jeung mudah-mudahan pasti Gusti Allah narima kana tobat urang sehingga urang di akhirat salamet menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Qul.